Ala itu tanding mah. Cukup 5 jari. Cukup 5 jari. Jangan lupa jari, 3 jari. Jangan lupa. Jangan lupa. Coblos. Apa? Toblos. Nomor 5. Irungna. Hai, kita dicoblos nomor 5 ya, urutan mengat hilunya. Oh. Subhanallah. Subhanallah. Berarti eta naon nu ditoblos? Sigana teh pemajikan nu ditoblos tungtung. Salah satu coblos-coblos. Heeh, coblos-coblos na ka dewe. Ulah pemajikan batur bahaya. Bahaya tuh. Cilaka eta mah. Kuriak barengep sirah. Jangan dicontoh tuh. Awas. Tapi dicontek gitu. Ari contoh jeung contek sarua teh mang. Hampir. Hampirnya. Cuma nama yang beda. Cuma nama yang bedanya. Allah. Masya Allah. Ya Rabbi. Ya Rahman. Ya Rahim. Cuaca. Aduh. Panasnya atau, bukan main. Tuh. Bukan saking ku kasep padanya sireum ogé nepi ka nyuman tumpo mah. Kamu nakal. Heeh. Ku kasep ye sireum ogé nepi ka nyuman ge aduh. Ampun cik atuh. Manis-manisna jeung. Nemak gencan ningeus nyuman ampun. Soah. Dan terlalu manis. Terlalu manis mungkinnya saya ya. Aduh. Bingung kalau jadi orang manis mah. Gula kali. Gula kali. Panasnya pol, aduh. Dikirain turun hujan semalam, ternyata. Iya, ngopi ya. Gak turun hujan juga. Kesan suasana malam, aduh. Aduh. Ada daya gitu. Emang gaduh tuh nukio. Kiong kelutu itu. Gaduh tuh nukio, gaduh tuh. Mau panasan nukio. Tapi mau gaduh nukio. Mau kata kasa ketinggal-tinggal na. Mangga ae. Itu geni. Naon deui nya? Asa eueuh deui pi omongeun teh. Parmalah. Soal parmalah. Eh, da eta mah video ari panyate foto. Aduh. Ampun ari sama. Video mah, video. Kiraha batur sibuk kira urang nya. Hah? Sigana teh mungeun mang euy. Siga urang mah. Teuing lamun-lamun urang siga batur mah. Nah, sarua di mung lamun goreng mah, lamun alusna mah hayang. Batur masak ieu gitu. Ari amang teh tadi teh cik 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 ngobrol teh yang katen abi teh hoyong naon tadi teh. Babaku nama saur batur mah anak teh nuju rame-ramena bebernetan gitu. Bebernetan. Ya. Naon bebernetan? Itu Facebook-Facebookan, utub-utuban saurna teh gitu. Nah, hoyong nyobian tetep kumaha gitu. Oh, itu mah. Jadi kuping-kuping teh aina-aina teh gitu, seraramena teh bebernetan wae. Bebernetan. Sanes bebernetan amang namina teh eta teh internetan. Oh, internet. Internet. Eta teh kade salah ucap. Lamun bebernetan mah eta mah bebegegan gituan nama. Gitu. Apunten atunya. Nya teh sawios. Iya mah gitu da. Nah, saterangna kitu nguping ti batur gitu. Saurna teh bebernetan cenah kitu. Bebernetan mah amang eta teh ngabegegan batur, tah itu bebernetan gitu. Jelas batu ke nya. Wios dan teu nanaon, sugan aya anu ngalarang. Teu aya. Oh, bebernetan mah teh sanang. Internetan. Oh, internetan yakin uang ieu. Masyaallah. Internetan. Internetan. Wah, ngapain heula atuh nya? Ngapain heula internetan gitu. Janten PR eta mang nya. Janten PR. PR teh naon? PR pekerjaan ieu naon teh? Pekerjaan. Nah, salami-lami teh mikir teh. Pekerjaan naon nya euy kela ilap deui abi. Kela abi mikir heula nya. Antosannya duit ke Ahad. Alah sih ya, segitu. Oh gitu nya. Hari Aina di Tenon? Hmm? Aina di Tenon? Hari kemarin naon. Aina gimana? Iya kemarin Tenon. Kemarin Tenon nya, kela antosannya lah. Nah tak gitu ya. Duit ke Ahad nya antosannya. Asal dengan pasan, nah iya teh. Nah iya raya, nah iya teh kelar, nah iya teh. Antosan duit ke Ahad. Hari Aina naon nya?
Bebernetan. Sana si Aina di tenaun Aina. Aina di tenaun. Pami anjing mah Jumat. Oh, gitu. Tamun Aina rebo nya. Ada kan kau itu di mana? Abdi. Abdi mah di Pali Saler. Oh, bade kasaha gitu kadieu. Kadieu teh abdi teh nya satadina mah bade menakan unamina mangketet sia kitu. Nyonong. Nyata teh aya nu namina mangketet teh da pokona mah kitu we sok ngeselin cina. Orang mana anjeun saurang teh? Cenah mah urang Pali dieu sok ngeselin cina mang nu namina mangketet teh. Oh, kadang gitu. Sok balai dogen cina gitu nu namina mangketet teh. Mah tuh pan bawang gebugan lah. Nah, urang gebotan teh pami aya malah nu namina mangketet teh. Da nyariusna mah kitu ngeselin cina ngajengkelin cina gitu. Mumpung salse. Yuk lah. Oke lah, mun aya ngalangkungnya pegat we. Pegat we. Apa terang mana-mana anak? Ya, pokoknya mah cirina teh kitu we, ngeselin cenah gitu. Ngan kadang sok budeg, kadang henteu cenah kitu nu namina mangkete teh. Edan eling cenah gitu. Kitu. Tapi tos terang teh mangkete di mana? Nyata abi teh namina ngadangu we, namina hungkul ari jalmi jalmina mah nya pokoknya mah kitu we cenah. Nu rada-rada kadang budeg, kadang henteu cenah gitu. Nyarius nanti, pokoknya malah inti nama gitu yang ngeselin jenang. Hari dinya tuh apal kan dewek? emang iya saha gitu? Iya si kata dikata deh. Oh iya, aduh. Tarik naon aja nah. Abdi berarti lepat nyariusnya. Iya geningannya kawan-kawan nu namina mangketen deh. Oh my god. Aduh, itu meni panas kia udara tehnya, aduh. Ada nampol. Itu tah tadi teh ya. Nanamina mangkete teh ngeselin. Tadi teh emang kete teh. Yang orang nanti kitu di kadang bodoh, kadang teu gitu, rada edan eling jeung gitu. Saurna teh. Nya, saurna teh gitu. Ari akang terang orang-orangna nu mana-mana. Teu ngan namina we ngumpul gitu. Gitu. Aeng, si kata dikata deh, oh. Naon. Amang? Ente ketang mang, anu namina mangke tete, sena ganteng. Oh, gitu, ngespugu kadengnya kuteli. Terus, kasep, sorangan, kasep, kubatur. Bagur, dirinya sih ngegugurnya ngesorangan, gitu. Kadang tebudeg, kadang tebudeg, kadang kasep, sena gitu. Ayo, buru, kumaha ini ngeskia. Kumaha tuhnya. Ayeuna malah urang ieu we atuh kene ngopi anu haneut jadi kesangan gitu nya leres henteu tah ayeuna mah kopi ayeuna mah jadi mata kesang oge eta teh danun namina mangket teh kasep cenah mah kitu.